Kacaturkeun dina ieu carita aya hiji arsitek hebat anu geus legok tapak genteng kadek dina ngawangun bangunan. Rupa-rupaning bangunan geus pernah kumanehanana dijieun. Jeung lamun seg nyieun hiji bangunan teu pernah ngecewakeun anu mesenna. Eta arsitek teh digawe di salah sahiji perusahaan properti anu kasohor di wewengkun Dayeuh Kolot, Bandung, Jawa Barat. Nalika yuswana eta arsitek nepi di 40 tahun, manehanana hayang eureun tina pagaweanana. Tah dina hiji mangsa mah kira-kira wanci jam 8 peuting manehanana ngobrol jeung pamajikanana bari ningali TV. Pok atuh arsitek harita nyarita, "Mah, bapak teh asa geus kolot, asa geus beujeuhna bapak pensiun gawe meureun nya mahnya." Kitu pokna arsitek harita muka obrolan ka pamajikanana. Terus atuh pamajikanana ngajawab, "Nah kunaon apa maksud yang hoyong orang didamel? Emang aya naon, aya masalah di padamelan atau napi kumaha apa teh?" "Ah sanes mah, bapak mah hayang nyiepkeun waktu kolot we di imah jeung anak pamajikan. Jabakan urang teh ayeuna mah geus rek boga incu meureun mah." "Oh kitu nya ari kitu mah teu langkung apa. Amu mah bade ngiringan we kumaha saena. Pilih bade kaluar mah atuh anjing pawartos we kadunungan kan itu ka kantor. Hayu ku ibu bade dianteur. Muhun atuh mah nya kumaha anteur ka ditu. Urang itung-itung pamitan." Kitu gunem catur eta arsitek jeung pamajikanana mutuskeun rek pensiun digawe. Isukna kira-kira wanci jam 7 beral atuh dua anak mangkat ka kantor rek menta pensiun kadununganana bari jeung sakalian pamitan. Singkat carita nepi weh anu duaan teh ka kantor tempat digawe. Terus atuh nu duaan teh ngaprokan dununganana rek pamitan teh. Pok atuh harita si arsitek nyarita, "Dunungan, peuting kuring geus badami jeung pamajikan. Yen kuring dik eureun digawe ti ieu tempat." Kela. Nah jeung eureun digawe segala rupa ya naon ieu teh?" "Ah teu aya nu naon dunungan. Kuring mah yang nyiepkeun waktu kolot we jeung anak incu di imah." Atuh da ulah kitu aduh euy da urang can siap neangan di pagawe saalus maneh. Sakitu kan pagawean maneh teh kapake pisan atuh ku konsumen kumaha atuh ieu teh aduh. Ulah kaluar. "Hampura dunungan, kaputusan kami teh geus buleud ieu teh hayang kaluar ti ieu perusahaan." "Aduh kumaha atuh nya aduh piraku teh karunya ka kami ieu aduh kami teh boga adik karyawan jeung kasampean ieu atuh." "Kumaha atuh dunungannya?" "Geus atulah. Nama kieu. Lamun memang maneh keukeuh wae hayang kaluar, eureun da kuring ge teu bisa nyarek. Tapi aya hiji syarat anu kudu dipinuhan ku maneh." "Naon syaratna dunungan?" "Syaratna teh maneh kudu nyieun imah anu alus, nupang alusna nu maneh bisa, nu teu pernah dijieun ku maneh samemehna. Dieun ku barang-barang anu mahal, nu aralus di tempat anu ngeunaheun pokona mah. Lamun maneh geus eta jig bae kaluar ti ieu perusahaan." "Oh muhun atuh dunungan ari kitu syaratna mah teu nanaon lah. Keun ku abdi bade didamel saenggalna dunungan." "Jig atuh aya kitu malah." Kitu gunem catur harita anu tiluan di kantor. Terus atuh arsitek jeung pamajikanna teh pamitan dek balik deui ka imahna. Nalika datang wanci peuting, terus eta arsitek teh muka laptop rek ngagamar imah pesenan dununganana nu jadi syarat pikeun manehanana bisa kaluar ti eta pagawean. Setengah nu ngagamar eta imah, eta arsitek teh ngagerentas dina hatena, "Keur naon kuring nyieun imah alus-alus teuing? Kacape-cape geus we supaya lah ngagamarna ge. Paling-paling ke hasilna butut. Jeung lamun hasilna butut oge bae we, paling kuring dipecat. Lamun dipecat, syukur we da emang kuring mah hayang kaluar gawe ieu." Kitu gerentes eta arsitek bari nuluykeun ngagamarna kalawan supaya jeung butut jauh tina kabiasaanana nu sok barang jieun teh aralus biasa nama.
Isukna init eta arsitek kalahan tempat bangunan rek mikeun gamar jeung nitah digawean ka tukang bangunan. Saenggeus aprok jeung tukang bangunan, pok eta arsitek nyarita, "Yeuh jieun imah ye supaya we jiga kieu. Meuli bahana ge lah supaya we jig tong alus-alus teuing." Kitu pok arsitek harita. Harita tukang bangunan anu biasana narima gambar jeung pagawean alus ti eta arsitek ngahuleng heran ka bina-bina bar jeung terus nanya, "Kelah Kang, nah beda teu biasana. Kan biasana pagawean akang nitahan orang alus digawe teh. Nah ieu mending butut kieu." "Keur naon lah gawe alus-alus teuing. Ieu mah kur syarat hungkul supaya kuring bisa keluar digawe imahna ge." "Oh gitu." "Heueuh jig ayeuna mah geura gawean ka itu." Kitu gunem catur marahanehanana tiruan harita. Saenggeus kitu der harita imah dijieun sesuai gambar anu dijieun ku eta arsitek. Barang beres dijieun eta imah teh, hasilna teh butut ka bina-bina jauh pisan tina kabiasaan barang jieun eta arsitek. Saenggeus eta imah beres dibangun, gidig eta arsitek init ka kantor rek ngabejakeun kadununganna yen imah teh geus beres dibangun. Barang nepi ka kantor, pok atuh arsitek nyarita, "Dunungan, imah pesanan anjeun anu jadi syarat pikeun kuring bisa kaluar gawe ti ieu tempat geus anggeus ku kuring dibangun. Tah ieu koncina bangawe engke bangunanna mah tingali ku dunungan. Ayeuna kuring rek pamitan kaluar ti ieu perusahaan." Ke, Bang bener geus anggeusnya. Alus teu. Kantenan dunungan maknya teu percanten kana padamelan abi. Syukur aya geus anggeus mah. Sabenerna mah kieu ieu teh. Hidup teh geus loba berjasa di perusahaan. Salila ieu perusahaan ieu bisa maju teh berkat hidup alus digawena. Kabeh jalma nu mesen imah ti perusahaan teu pernah komplain, kabeh parwaseun da pagawean hidup alus. Tah kuring teh boga maksud ku sabab maneh rek kaluar. Kuring ditah nyieun imah pangalusna nu maneh bisa di tempat anu ngeunaheun ceuk maneh. Da eta imah teh ku kuring dik dijieun hadiah jang maneh anu geus berjasa bergawe di ieu perusahaan mang heubeul-heubeul moal prestasi anu alus. Kitu pokna dunungan harita ngabeberkeun maksudna bari mikeun kunci ka eta arsitek. Ngadenge kitu sakara-kara leket teh eta awak arsitek teh leuleus ka bina-bina teu aya tangan pangawasa. Beungeut pias bari jeung terus disusul cimata ngarasa kaduhung ka bina-bina teu bener ngagawean eta imah. Pamirsa sadayana, anapun hikmah tina ieu carita diantawisna kahiji, piara cara berpikir urang sangkan urang salawasna berpikir positif dina sagala hal. Atuh anu kadua, usahakeun ku urang supaya urang sadaya salawasna hade dina barang gawe. Anu katilu, lamun rek urang barang gawe lah aya dina pikiran yen pagawean urang teh keur batur, tapi urang teh kudu mikir yen pagawean urang teh keur urang-urang keneh. Salajengna atuh manfaatkeun setiap waktu oge kasempatan anu dipesihkeun ku Pangeran ka urang sadaya kalayan sahade-hadena. Anu terakhir nyuhunkeun karna Allahna subscribe kana ieu channel sebagai bentuk dukungan ti para wargi kangge channel Bah Samsul. Hatur nuhun, mudah-mudahan urang tiasa ditepang dangukeun deui dina dongeng-dongeng Sunda pinuh makna. Mangga sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.